Sugan teh di mana di teteangan ih. Aya naon deh? Aya naon? Itu ngirikan cau di kebon. Kumaha gitu, kumaha gitu? Itu cau di kebon, kolot pisan, mun kolot kira diala ka ditu. Gua kamari dijual tuh orang. Aduh, kumaha ya? Aduh, kecipek dia, aduh, mau ya bahaya. Aduh, gimana tuh diirikan? Nya ya, suang diirikan heula nya. Duh. Aduh, bahaya ya. Mau ya mah kita kita pamajikan. Mana ya? Aduh, geuning cauna runtuh. Saha nya nu ngala nya, jalma teh euweuh gawe pisan, cau batur diala, batur mah diarep-arep titah kolot. Aing mah apa dijual ku si Aa nya? Henteu bebeja. Aduh, aing mah. Awas mun kanyahoan. A a a a. Cauna teh aya sia, saha nya nu ngala nya? Eh, duka tuh. Ah, ulah duka-duka. Diala nya. Yuk. Mau urang we kamari we, kayak tahu urang kamari di tahu ya. Cau naon ieu sabarahaan? 50 ribuan kamari. Mendingan sih itu. Mana kumaha? Mau kumaha? Harus tadi tuh itu bisa dia. Sudah aku isuk deui atuh. Ih, urang apa kali? Urang hampura pisan kali, hampura urang apal. Gagal ya. Terus balik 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 balik. Ya, nuhun atuh pisan kali ya. Kami pulang. Ya, ya.